dulu dulu si Cilorek ke mana rusuhan gitu nyasanu nelpon. Oh mungkin kayak sekedap sekedap ya sekedap sekedap. Halo kumaha. Oh tetangga mah bina sakitu mah yalitan deh tuh teuing sakitu teuing. Oh itu si Cilorek euy rusuhan itu teleponan yang sah, eh siapa sulumputan gitu? Masa curiga, aing mah, eh. Mohon, abi ge ngartos, pasti abi ge mohon. Teras abi kedah kumaha? Dah, aja bante mau kajantenan kawas gitu. Abi ge teu nyangki, ngadui ka kitu mah gitu. Kumaha tuh? Mohon tak mungkin telat. Kalian tu malah jadi kieu. Si kehead imah salingku. Bungut tiga geribik bisa kene salingku. Aing teu ngarti euy. Bermain di belakang imah euy si Cilor. Ku dilaporkeun ieu mah. Mohon ai detang-etang mah hubungan teh abi teh sataun. Oh, mohon. Jadi kumaha tuh ya teh? Wah, bisa yakin iya mah salingkuh jeng aww bermain belakang iya si Cilor eh. Eh sudah jadi di. Lagi si Cilor. Oh mohon kepungkun abi telat pamit telat memakai kajantanan kawas kieu. Mohon deh guys sanes ka hoyong abi. Hah? Terus opat sah sih? Oh, kumaha tuh? Pome desa dia kan, we? Eh, digugur kan? Cikar apa? Ya, tau yang orang mana ya? Mana si Cilor ya, parah? Siap, abi tanggung jawab, mohon. Hah? Pendak, we? Ah, terus atlah ditransfer, we? Tapi ya, bi mau gaduh 100. Kemana tuh? Hei, siapa yang nonton Cilor? Bos ganeng, kos. Ah, siapa ya, teh? Bejakun, ya. Bejakun, main Cilor. Kedap-kedapnya. Siapa yang nonton ke pemajikan, siapa teh? Siapa selingkuh? Ya, ini bejakun ke pemajikan, siapa? Siapa bejakun, kos. Lor, pak. Cingaling, siapa ya, teh? Pak, mau nanti kayak disambung nih, kedap-kedapnya. Selingkuh dulu itu mana yang naik? Pas mana emang ngeganggu aja aing karena telepon teh. Dah, sia mana selingkuhnya? Ku aing laporkeun ke pamajikan sia. Cing kalunya sia teh ka anak pamajikan. Heeh, sia teh lor. Aing jakos, aing lain selingkuh jeung awewe jakos. Mana aing teh keur ngarayu mantri, Bang, supaya cicilan bisa diperkecil. Eh, dia naon? 4 bulan, 4 bulan sia teh ah. Heeh, kos, aing teh hutang 3 tahuneun. Aing nunggak wes 4 bulan. Heh, mana mau ka ngarti? Lah, dia digugurkan, dia ngomong, digugurkan aja. Heeh, bener. Heh, eta teh aing geus ngarayu supaya bisa diperkecil jakos. Eh, maneh kumaha? Teu ngarti-ngarti ngomong jeung mantri Bang teh. Aing teu ngarti lor eta teh apa? Apa aing mah? Heh, makan ada ngekeun heula tuh, lah sok main. Nah. Oh, aing geus lalieur kieu euy. Lor, hampura euy eta apa urang mah? Juga teh mah teh ka teleponnya awe salingkuh. Lor, hampura. Maneh mau ka ngarti aing geus terlalu single lah kos. Tapi dah euy, hubungan kieu mah urang asa kurang meyakinkan salingkuh mah euy. Beungeut ciga kirbi kieu mah sa teu yakin urang ge euy. Kerja, ayo. Balik lah. Lor sok we teleponan imah hampura we. Adon malabur we nya geus ngaganggu teh. Yeuh aing keur pusing mikiran hutang oge boro-boro salingkuh anjir. Alhamdulillah.